Bah, badan naros jalan ke Gunung Bubut. Oh, masih hanjukut. Aduh, aing mah. Atuh untung kayak segitu lobana ya teh jukut teh. Kabeneran abah can ngarit euy di dieu teh. Hararedang ngarit teh. Beli hararedang. Sanes Kabeneran. Sanes masih hanjukut. Ka mana? Ka Gunung Bubut. Ieu kudu pangnepikeun ka Mang Papat. Berat jang untung dibawakeun ku abah nu ge karo abah ge teh tadi keur ngahulang aduh jeung padah jeung naon kumaha kudu maju pengalaju ku cek nya teh jeung hareudang kabeneran we ning aya ujang teh ti mana tuh jeung aduh kabeneran yang ngananya kal euy teu boga roko-roko acan ieu teh kumaha ya Sanes masih hanjukut. Ieu kedah pangnepikeun cek Mang Papat pangkasapikeun. oh pangampikeun wios jang ku abah wios tong pangampikeun tong pangampikeun ieu mah jukut abi kange ka Mang Papat kedah pangkasapikeun. wios ku abah keur mah teu boga udud hampura teu keun ku abah ieu mah Aing keun ku abah dipangnyanakakeun eta mah bah ieu kedah ka Mang Papat. berat nya sok we dieu ku abah engke Iya mau balik aing. aduh aing mah hideng budak teh menang dicarek teu benang dicarek hideng budak teh euy jeung mere jeung pangmawakeun alhamdulillah.